Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing wargi-wargi sedayana. Tepang deui sang simkuring di channel YouTube Supir Ulin Salapan Salapan. Tah simkuring teh nuju ulin ka Tangkuban Parahu anu aya di kawasan daerah Lembang gitu nya. Tadi teh kaleresan nuju aya trip di rombongan Busmania. Nah, ieu teh pade kopdar di Tangkuban Perahu itu arah anu dongkap ke Subang. Ieu dongkap anu arah ti Lembang. Ieu kapatau anu dongkap ti arah ti Lembang. Ieu bus anu kusimkuring katinggal. Mantap aya bus idaman, bus legend. Bis Damri keren mantap. Siap anu aduh stikerna murah nuhun. Terus dengan pesan dinya mantap kalebas dongkap kalebas SR tilu mantap kalebas keren wih mantap ya dongkap ieu Damri nu kadua si Jagur upami dalam kata juga nya keren. Siapa bilang Damri polosan? Damri punya gaya mantap. 5920 bus Damri keren turut memeriahkan trip di Tangkuban Perahu. Mantap ya dongkap Dewi Permata Parlente. Keren Dewi Permata Parlente menggelegar keren Wilujeng Sumbing dengan meriah pisan ini tuh suasana ieu teh di gerbang masuk di kawasan Tangkuban Parahu ke rombongan menuju di perjalanan jantan ieu mulai da rongkap gitu nya rame pinuh ieu kakalisan keren. Mantap dongkap deui Al-Kahfi di Kalebas. Keren Al-Kahfi tuh Kalebas dongkap di Kalebas tadi nasa tilu ieu nu jet pustiluna tuh di Kalebas mantap mulai berdatangan rombongan tos darong mantap dongkap deui bus Damri 597 jet pustilo ieu teh New Damri di nomor lambung nate 5872 pas dongkap ya bus anu bade kopdar ke dhuwur terus mulai darongkapnya keren ya Damri dia pas tebet 3 unit Damri aya kalebas 2 unit tadi pas tebet di Parlente oge tos kalebet gitu nya kondisi rada tersendat ke gerbang masuk seru meriah ya. Sep. Wah mantap Komara dongkap Komara 2 unit Komara dongkap sholawat salam dari surga buat konvoy itu mantap terus Komara dongkap sholawat ayo nu kaduana bidadari surga kerennya membasui sepanjang jalan membasui keren luar biasa Komara. Wis dongkap di daerah Lembang aya Nur Sinta Ambadi di PK mantap full basuri full musik telolet full rame menggelegar mantap nah ini
kadangu ku urang sadayana aya suara ti Allah Subang. Saya orang antos, orang tinggal sasarengan sahawe anu lebet gitunya ya. Nah, itu beneran apa dia? Wih, mantap. Lebet langsung ngabasuri ieu ti Edi Trans. Nge body jet Gus tilu. Mantap full stikerna nya Edi Trans. Lebet. Trans. Kau langsung wis mantap kalebas deui ya, lebet deui keren. Kalebas jet Gustiluna Al-Waqiah. Jigo keren. Kalebas Perina mirip bedanya akap. Dia Cicaheum. Mantap. Kalebas Al-Waqiah. Daya katawis deui kurang sadayana aya anu bade lebet di arah Lembang. Ieu mantapnya. Bener seru, bener-bener seru ya. Ngabasuri langsung musik on. Mania mantap. Ieu aya nu lebet teh di ieu teh di Peona Putra Tamat. Mantap. Luar biasa. Antusias sekali ininya surat pisan. Tidak disangka lagi jadi canggih-canggihnya lebet di Kalebas Al-Kahfi Kalebas mantap. Tadi fullnya nu Kalebas lebet. Wih, iya aya di arah Lembang deui ya. Langsung menggelegar suasana pecah meriah, pecah meroah. Iya aya mantap Tunggal Jaya Mon Ace. Wih, keren. Tunggal Jaya Mon Ace dan aya oge himpunan nu Scratch X. Aya di Kids Panda oge bade darongkap ieu ke urang antos we sasarengan kitu nya. Ieu nembe darongkap rombongan terus mulai darongkap. Urang antosan sasarengan diliputna ya. Nah, dongkap deui aya ti Asrof. Mantap. Soang Sultan. Ieu ngangge bodinati SR2. Wih, keren. Sarae pisannya mobilna teras semangatna keren pisan ya. Antusias lagi luar biasa. Mantap. Daya katawis deui ku urang sadayana aya oge nu lebet ieu di arah Lembang. Ieu teh aya nu lebetna di Casanova di The Mobilindo nya, mobil di Bandung. Di Mobilindo. Mantap. Luar biasa acaranya nya Gusna saharae aya nu ngabasuri, aya nu kinuh kitu nya di ngararantosana keren. Enggak anu bade ngiring anu kaseruanana di atos di kawasan Tangkuban Parahu. Wih, luar biasa. Aya dongkap oge mobilna Pak Antoni Sumber Alam. Biasa tukang sumber alam teh aya di Jogja gitu nya. Legasi SRID penggemar Mister Sumber Alam. Mantap. Luar biasa. Nah, iya katawis ku urang sadayana, kakuping ku cepil urang sadayana ieu aya nu teu asing kitu nya. Ngangge basurina suarana upami telepat teh sami sareng basa kapungkur. Suarana teh basa trip anu ka wayang linu di Pangalengan teh nya. Upami telepat teh tegel high gitu kan. Urang tinggal sasarangannya. Dah kan beres. Mantap tegel high. Keren. Luar biasa aja. Modalna Jet Plus 2 single glass. Keren. Tegel high. Dah satu kilo tuh harus serena.
wartawan anu tersebut dari video salajengna kumagi sepisan aktivitas sareng anu darongkatna anu dari video tentang video salajengna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.